Kan gitu. Langsung tes saya. Ayeuna ibu langsung digoerkeun. Teu turuhan, teu diumur. Eta teh kana jadina ge kurang sampurna dina jadina ge. Bahkan doa jadi akad dan kabur dihantar. Faya ibadallah usikum wa nafsi taqwallah faqad faza al-muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala aidan fi ayatin ukhra wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an. Wa qala nabiyullah sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatibun nas bi qadri uqulihim. Wa qala al-muallif fi kitabihi wa tasnifihi wa ta'lifihi as-salihu idza ta'attu asbab asy-syahawati bi bidayatihi qalla ayyaflaha fi nihayatihi. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji wa syukur asanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur ngalampungan kudrat wa inayahna segenap lapisan masyarakat, ngalampungan nur robbani, ngalampungan waridul intiba, waridul iqba, wa waridul wisol. Urang sadaya biasa kongkong di masjid binararaga agung alina nyumpli ibadah ngalampungan kodok-kodok Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan katampi baris minan ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Sholawat dan salam yang sudah dapat kita alam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ulawadina, para sahabat, para tabi'in, atba'ut tabi'in, agung harapan dalam mengamana usai munajat ka Allah koyo diangkat umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus diantawis makhluk Allah nukeni hati syafaat timan dengan jaga dina perdewu ya amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadrotal nilom pangalasan pamanduan pangalasan acara anu tekinten ibadah suci hormat. Hadrotal nilom para ahli, para ulama bil khusus kasepuhan di masjid DKM anu tekinten ibadah dibanggakeun, untuk kita ibadah di takziman tur ditedaruan. Mudah-mudahan amalnya ibadah anak jina jangan
nilai ikhlas usul ka Allah sehingga jangan bakal takonan Allah jaga dia bil hisab. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadratul kiram, pangresa kepala desa dan jajaran anu kejenengan kudu baros dihormat, para sepuh dengan DKM anu keras berjiwa demi umat. Mudah-mudahan arajina semangat keikhlasan amin. Aya dina hadisan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu penting dan berkibar sebelumnya. Kaum ibu, bapak hadirin rahimahullah, sadaya jamaah bil khusus hadir dina pakaosan anu penting dan berkibar sebelumnya. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Bulan sadaya parantos mincarikana tangan tahun Hijriah dina tahun 1445 Hijriah. Bu, Bu, awalnya waktu di bawah ayat Bu tahun 1445 Hijriah. Bil barakah bulan sadaya niemun nyambut tahun baru Islam, mudah-mudahan jantan nilai ibadah dipadukan Allah Subhanahu wa taala. Ayat bilau Rasul hapunten abdi termaksa pengalaman bulan sadaya naderes dari minggukan makedah guru mursyid wanita usia tidak guru mursyid dari guru mursyid teh sifatna salapan buka hiji solihin sifat guru mursyid, buka dua nasihin, al-qatil arifina bisyariah. Kakaran bikatilu geus eueuh dina waktu. Lumawi urang pada kaderes upami tausiah, upami ngawulu kedah ti guru mursyid. Lumawi sareng taklif wa irsyad ustadi. Irsyad ustadi teh guruna kudu guru mursyid anu kasifatan pusat sifat anu geus dalqiah dina masyarakat. Para ampun tempat pangapunten ibadah salam ampunan sadaya bulan sejak naderes lalakon hirup anu ku Allah diancorkeun, digelarkeun, diciptakeun teh ilahiyah. Lain dititah kulit, lain dititah himpunan kahayang nafsu. Si goreng ilahiyah. Ngan hapunten dibados kalapungan hadis Rasul mantena ada mukir khatibun nasa biqadri ukulihim. Obrolan manusia sesuai dengan kemampuan akal. Upami dina jalan maktub wajah bila kalam timbang atau makom lamun ngobrol jeung mukhatab akurkeun kaayaan jeung kaayaan hapunten ribados bilih sasama teu pati sami sareng kahoyong berarti teu sagios sepuh bebek malam dulu
Terus ayo sama isi benten sareng kahoyong urang dieu bisa bentuk api sehingga teruk kadol makhluk. Terus ayo teraskeun begini. Khotibun nas bi qadri kulihim. Rasul ngadawu berat obrolan papatahan barusan sesuai dengan akal kemampuan manusia. Iji waktu saya jalmi tunjukkan ke Rasul kieu. Ya Rasulullah, kuring arek zina. Eta jelema wani ka Rasul tunjukkan kuring arek zina. Bebeda ka Rasul arek zina. Ulang kali dituluikeun ka hadis. Cik kira-kira murmuran balanoman datang ke ajengan bebeda arek zina. Lagi kumaha aku minta bapak nadel. Kira-kira coba. Tapi Rasul tos aya wahyu ya. Wa ma yatiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Eta jalmi Rasul kuring mek Cina. Ka ibro ku Rasul jelema teh mentang-mentang Rasul geus istrenan ku Allah ngalakukan wahyu pangkat kake Rasul sayyidul anbiya wal mursalin sayyidul makhluqat tekena-kena pinter eta Rasul menghadapi jelema kitu tapi Rasul bi qadri kulli sesuai kemampuan teu langsung ada hal Rasul. Gusti Rasul abdi rek tina teu kieu Rasul teh. Allah terus ngarapkeun kana zina. Wa ma taqusina. Teu ada Rasul dalam bodoh. Tapi kumaha Rasul udah katingali kita coba teh bodoh. Teu kudu dalam sentuh perasaan. Hebat Rasul. Oh gitu cina, sok diukeun pada terek cina, sok diukeun. Rasul tertengahkan talang macam ayat itu, tapi Rasul disentuh perasaan. Seluruh Rasul, apa tuhibuna bibumika? Iya cina pada terek cina, berbahasa ulang kira-kira. Lamun maneh boga ilmu maneh dijinahan buat durek apa tuh ilmu bumi nah itu terik ridho lamun boga ilmu dijinahan buat oh aku cenah Rasul aing pencalon dijinahan buat bisa diteraskeun ku Rasul apa tuh ilmu libanatika nah ridho maneh boga budak awewe di cinahan budak pun. Oh, aku cenah mikir teh laku bisa mikir. Deui katilu kali apa tuh hempu nali tidak. Nah, anjeun dewek ridho maneh boga budak awewe di cinahan budak pun. Rasul. Terang Rasul. Nah, makanya campur kita jelma pangan dicampur mantap maneh bebeja ka Rasul oge merjina sugan-sugan teh ari geus dijina marjina teh jadi itu kuolohan tapi ku Rasul teh di dalam bikot diukulin kieu teh cedak aya nama maneh boga ilmu maneh boga anak awewe maneh boga dulur awewe adi tawalanceuk bibi dijinahan kumaha kira-kira maneh rek ridho atau wakeul wah geuning dulur tak ayeuna maneh rek jinah bebeda ka kami maneh boga ilmu boga anak boga dulur oge dijinahan teu da oh ya cenah Rasul ditaros deui arek jinah teh wah
kantos tuh Pak. Kantos tuh. Kamu ngaji geus kanting geus sakit geus salah. Hebat Rasul. Lumami apa punten ama ibu upami caroge na profesor bojona kaluaran ti SD ulah mentang-mentang profesor pendidikan kurang jika kaluaran ti SD ngomong dalam pendidikan nanti kena sampai 15 tahun kajian masuk dari masuk kalau wajib ayo habis Khotibun-nas biqadri kulli satu perasaan. Mudah-mudahan abdinya nyong ayeuna sing sesuai sareng mamanahan sadaya. Amin. Ya Allah. Upami kita sasi Muharram tos pada uninya kadilah dina Asyura dina Pasukan tos pada uninya bahkan tos direalisasikeun ibu sakali dina Asyura aya sae caroge kanu janten pojok moal digunakan bahasa narek vulgar darahati salun kuha standar kuha tawassu'ah bin nafaqah dina bulan haram tanggal 10 caroge kanu janten bodoh usahakeun tawassu'ah bin nafaqah jejembaran dina anapakahan keur tanggal 10 mah bulan Muharram nu korek di bulan apa bulan tawassu'ah bin nafaqah teh sigana mangeur beureuh ka tetangga samere ka pamajikan udah berbagi beli wae tanggal 10 gitu. Tanggal 10 berarti tadi dinamakan tanggal 10 teh tadi. Itu cuma ada yang sapro waktu tadi. Sakali deh tadi pinter tadi caroge bager atau mengalir dalam. Ya Allah biasa. Tadi ngapain kamu biaya nasi kodang puding di tabian atau di kurangan atau apa? Kudi tambahan terus ayat nilainya. Tawassu'ah bin nafaqah. Anu anggar can wawuheun can kana wanitun iqbal. Baik kita abdi ge. Akhirnya bukan, tapi kagak ada di tiruan tidak ada. Iya semua. Jadi masuk ke dalam cara ngedeng. Bagus dari jajar, dari tiruan. Sasi Muharram, Waidah, Fatilah dan sebagainya. Terus dibuat tuntas kepada kiai para sesepuh bulan ini. Kantun kurang lenyepan, kurang deres ibadah salam sadaya. Bagaimana menyikapi ibadah kurang sareng pencipta. Upami ngobrol tentang fadilah, ngobrol tentang faidah, ngobrol tentang hikmah, sabariwan yang ngobrol tapi terkadang atuh ini. Terus gitu? Wah, ada trouble di mana? Ada problematik di mana? Sehingga tersumpah rek ngalaksanakeun ibadah nu nilainya hikmah, faidah, pamilahan
lebih benar. Ini yang perlu kita utarakan. Jangan ternyata adalah seorang OTA karena hesek kalau seorang OTA minum nafas, minum nikah seorang OTA. Oke, jawab pertanyaan adalah minum. Maning apa, maning nenek seorang OTA. Kadang-kadang makhluk kacali. Kurang lebih minum teh. Tak bisa minum merek. Minum teh. Waktu dibanding-banding, maning apa? Seperti minum merek. Ada problem di mana? Sehingga kurang TSC. Nah, tadi gua ulama baraka wajangan teh. Tapi ajangan tasik. Ada model lagi udah lain ajangan tasik, paling ajangan. Umur gini kalau sampai ajangan bagi istri. Cenah usia pada tamat dina ibadah mau 40 kali itu dah bisa orang ajangan. Patiu berarti air antara tiu tahun daripada. Ada problem di mana? Ini jangan disentuh, Pak. Lain wajibnya, lain berubah. Kudiri kurang, jangan disentuh. Ada problem di mana? Sehingga surah mengakuan ayat lain. Ayat 9 kisah waliullah di mengarang kitab. Siapa terang kitabnya kalian masuk terus. Boga kitabnya dengan dibaca. Kalimatnya hebat. Asaliku idza ta'atto asbab syahar fi bidayatihi Allah ayaflaha kini hati. Soal dari barang 1, 2, 3 soal. Tutur berkati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ida ta'atto asbab sa'arati fi hidayatihi qala ayyafrah fi nihayatihi. Katakan sekali ini saya ngajinya sekali deh. Assalamualaikum idza ta'atto asbab sa'arati fi hidayatihi qalla ayyafah fi nihayatihi. Sudah disuruh balik di sabar. Sekolah Islam ada asaliku ila ta'atto asbab saharati fi hidayatihi qalla ayyaflaha fi nihayatihi. Sabar. Sekolah Islam ada utama kabupaten geus sentilan sederhana tapi jauh kita. Assalamualaikum. Oh, saya mulai pengen ke makanan.
asaliku ari jalma anu cicing dina makom anu salah. Nah, cenah asaliku teh loba teh kitu dengekeun lah ieu. Bios ari jalma anu cicing dina makom yakin anu salah. Timimiti makom taubat tepikeun kana makom mahabbah. Idah ta'anto di mana-mana migawe itu sesali asbab syaharati karena sabab-sabab kamaskun karena sabab-sabab syukur bi hidayatihi dina mimitina itu sesali qala man kasati ayatlah yang baca ekasi salib ini ayatihi dina tuntunan itu salib kuliah itu namanya akawan mengikuti malah aku dari jemaah kuliah untuk malahnya bapak-bapak bermikir akademi benar begitu tak kalau bermikir asaliku jalma anu cicing dina makom yakin usaha timimiti tobat tepikeun kana mahabbah tenang-tenang tanyakeun ka dengan nafsu dalam hati sabab barang cina penting manehna kudu kaikeun ka eta bener di mana-mana migawe kana asbab saharoh dina mimitina mangka saeutik keberhasilan dina akhir bulan kolak upami dilogikakeun ka urang dieu ahli tangan punten upami dilogikakeun ngaraka hartos ka urang baladongan ahli tani pepelakan anu binih nasiki malah pepelakan anu binih nasiki tapi teu dikubur mangka jadi nate moal sampurna bahkan nepi terjadi eta pepelakan karena kayak itu waktu aku juga yang sekali itu pempelakan anu binih nasiki tapi teu dikubur maka jadi nate kurang sampurna bahkan lebih tak terjadi kabur kapcok uang. Contoh binih nasiki nawe Nah, suhu kulina suhu gaduh itu jangkong melangna sikina sana siki kurang ari jangkong siki kurang suhu contoh ibu melangsung diasep digoreng ulang diasup cok diurubah ditutupan atau digoreng kan gitu melangsung tesnya ayeuna ibu melangsung digorengkeun teu dituruhan teu dikubur eta teh kana jadina ge kurang sampurna dina jadina teh bahkan doa jadi akad dan kabur diangkat naon itu kerja takdir kantor kunaon urang mese Pak bios gitu kan bios tapi teh ieu ayeuna teh jadwal ngawas tapi teh di utang ngaji aya kapan di dieu tapi teh biasana jadwal bukan ayeuna mah di dieu di tinggalkeun utang abi membongkar ieu ngabongkar teh jadi haram di dieu
biasa nama 17 tahun sekarang berapa orang ini tapi yang lain